Hiu tutuldina Kaayaan Gespaeh anu beratna kira-kira 5 -kira ton, kataambias di Basisir Cicallengka Kecamatan Sindang Barang Kabupaten Cianjur. Bugang eta Hyute Saharita di recah ku keluargaga, piken di ala Dagingna Olahen di Imahna Sewang Sewangan. Kawaski nalika hiu paus Pulas Hideng to Toto Toto bodas, anu panjangna salapan meter tur betna ditaksir ayakana 5 tona Anu Kattam Bias pada Jumah 8 September isuk-isuk di Bassisir Cicalenka Desa Terlagasari Kecamatan Sindamarang Kabupaten Canjur. Warga numangianhan eta hiu pauste saarit ngabar doa hiu anu ges dinakaan payeh dinbi Wirbaisir. Dalika anjau gadarat hawarga nunenco eta hiu paus anumasi segerte saariita nga recah babagian daging hiu paus piken dibawa mulang kaimahna. Padahal eta hiu pauste jinis atau spesies lauk anuritang tayungan undang-undang lantaran populasinan seeetik turtar mediboro. Warga nga recah daging paus totol make kampak peso jeung bedog. Dila waktu anu singget eta Bugang Laup paus tutul Traksasate ludes tayatapakna cek pemayang harita wanci Carncang tihang atau jam genep isuk-isuk Dirina Nejo anusiga Parahu dijungkir tapi nalika di deketan horeng Lauk paus Anu kata Bias Dikayan gespae Awalnya sebetulnya saya lagi nelayan pinggiran menangkapikan jaring pinggiran Kebetulan ini hiu ini terdampar pada Kejadiannya jam berapa? Sekitar jam setengah enam, ya. oh, setengah enam, setengah enam. Ya, Ini dikira perahu atau apa awalnya, Pak? Dikira ini perahu katanya. Ternyata ikan, ikan hiu tutul. Oh, ikan paus tutul. Ya, paus tutul. Ini kira-kira berapa ton, Pak? Ini diperkirakan 5 saya kira ini ikan lima ton kurang lebih lah. Lima ton. Ya, jadi. au paustua Anukaambiasste mangruppa hal anu mugaran karenapan jerosa ta katomperakkenun Diba sisir Kampung Cicalleka kungsiihla ayam bangke paus Arukaambias teh tapi aye nama pausnag lewih gede. Heri Setiawan Bandung TV.